angere ampun Gusti tasakuan tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. A'udhu billahi sami'il alim minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Al-Azim. Ibu Bupati Karawang, saya sangat perhatian memang kepada semua pemimpin yang saya kenal. Saya perhatian karena saya adalah salah satu orang yang harus mengingatkan mereka ketika mereka zalim pada rakyatnya. Makanya saya mau tidak mau jadi bupati. Sebab mun uing jadi bupati, ngomongan bupati mal didenge. Mending kene jadi kiai. Ulang tahun pasatren 10 bupati hadir, sahabat-sahabat saya yang saya selalu mengingatkan mereka apabila mendengar laporan yang tidak baik dari masyarakatnya. Itulah fungsi ulama. Jadi ulama, ulama, ulah jadi ulama, ulama, alif, ulama, ula orai mak cai, orai cai, luar leor we ulama. Ini ke pendopo cicing di juru, mana pangersa aja kena itu. Erek ngomong kumaha ke bupati ngajadongnya di juru teboga wibawa. Saya betul perhatian, makanya badannya rada gede pun saya tahu ngagedean. Bupati mah sok ditok mual kene begitu perhatiannya Pak Jujun. Saya memperhatikan semuanya. Pak Wakil Ketua DPRD yang saya hormati, sarua jengwing awakna. Bunga sarua kembung di tengah lah. Dewasa gede wadah sanguna sarua. Dan jika narada kasep itu batan uing. Tapi kan bae uing mah hideungna ge hideung kereta api biar hitam banyak yang menanti. Sik sarua ketua wakil ketua DPRD didagoan dana aspirasi na ku rakyat. Mangkaning dana aspirasi Karawang naik jadi 4 miliar saurang. Ibu-ibu, bapak-bapak, dari tadi bapak-bapak mendapat pelajaran ilmu yang berharga. Dan itu sebenarnya kajian-kajian rasa yang tidak semua orang bisa mengeluarkan kalau tidak punya rasa. Tapi ku sabab diajarna teuleum menekung mujasmedi, rasa mah kudu menekung. Kudu loba tafakur, kudu loba tungkul lain tanga. Lamun tanga mah moal karasa. Lamun jelema loba tanga moal karasa, kudu loba tungkul. Tingali guru uing pangersa Abah Anom almarhum, lah tungkul we. Tapi apapun yang kelihatan yang tidak kelihatan secara lahir, beliau melihat secara batin. Bukan basor yang melihat, tapi basiroh. Kalau basor itu terhalang, dengan ini juga terhalang. Saya tutup mata saya, maka tidak kelihatan lagi apa yang di belakang dampal lengan ui. Tapi ketika sudah masiroh, maka yang melihatnya bukan mata lahirnya, tapi mata batinnya. Karena banyak orang yang panona, molotot, tapi lolong boncono. Nah sekarang pemimpin betul banyak yang molotot, jarang ajak pemimpin air nama. Mobilnya aralus, bener tuh, gaji negara deh, bener tuh. Bener tuh. Uang makan minum nage gede di pendopo teh bupati teh bener teh pelayan nage loba protokol nage balata kemana-mana nage anu ngajaga tapi mata malolotot kungko panona teu malolotot mata hatena. Bener teh cacak-cacak pun pamimpin malolotot hatena masing cicing teu penting pamimpin kudu aprak-aprakan wae. Da beda jeung baheula, teu penting amprok jenisna, teu penting amprok jisimna, tapi kebijakanana nu amprok jeung kahayang masyarakat. Lamun kebijakan berarti meureun pamimpin lain kudu puceung hil badana wungkul badag, lain kudu bolotot panona tapi hatena dalem nyaho kareret katempo naon anu teu diucapkeun ku rasa, naon teu diucapkeun ku bibir rakyat. Urang teh mendambakan pemimpin model kitu, ayeuna teh bener teu? Rasulullah sallallahu alaihi pan keur muludah ieu teh, bener. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil. Nabi diutus teh keur jadi rahmat keur sakabeh alam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu orang yang selalu menekung mujasmedi.
ningali kaayaan urang Mekah anu jahiliyah jika kitu, lain ngalawan ku gogorowokan. Rasul naik ke Gua Hiro, beliau tahannus, tafakur, mujasmedi, tapabrata, meremkeun panon lahirna, ngarakepkeun bibir lahirna, neuleumkeun rasana, ngadu ka Allah. Tahannus, khalwat. Akhirna sumping Allah ngutus malaikat Jibril ngasupkeun wahyu kana hate Rasulullah, lain kana sirah Nabi, lain kana celik Nabi, lain kana bibir Nabi, tapi kana hate Nabi. Nazala bihir ruhul amin ala qalbika liktakuna minal mumtirin. Nabi dieusi rasana ku ismu lobbik, Nabi dieusi rasana ku ismu dzat, Nabi dieusi rasana ku Allah Subhanahu wa taala, maka diutuslah beliau menjadi rahmat untuk seluruh alam. Ngomong memperlakukan rakyat, Rasul memperlakukan istrinya saja sudah demikian hebat. Nyebut ka pamajikan ge pan Rasul mah ya Umairo, tarawani nyebut ngaran kecuali keur ngariwayatkeun hadis, ya Aisyah keur ngariwayatkeun hadis, lamun sapopo we mah hay Umairo, wahai istriku yang kemerah-merahan. Kumamun pamajikanna hideung. Lamun penek. Mau bagi kena nek. Satu saat Siti Aisyah biasa membuatkan air untuk suaminya. Poho dan jelema gesok ayah poho. Pek tenu diasupkan kain gula Pak Bupati. Upiah. Begitu diasomkan ke baginda Rasul, dileet ku baginda Rasul. Rek ngasin sian kasinggung pamajikan. Ibarat gitu, ibarat nginum nate kieu. Rasul mah tarang nginum bari nantu. Rek ngasin kumaha? Sian kasinggung teu ngasin, da asin. Biasa Siti Aisyah suka menunggu, sok ngantosan iraha bagian anjeunna da romantis. Rasul mah nyontoan sareng bojo teh. Ngantosan segelas berdua. Lami-lami si Rasulullah teu masikeun wae biasana sok yeuh Aisyah, yeuh mah henteu. Siti Aisyah rada protes, akang iraha abdi dipasihan cai. Kumaha laran Rasul? Karena takut menyinggung, takut aib istri ketahuan oleh dirinya sendiri. Beliau jawab, ulah Aisyah, akang teh keur ngeunah nginum cai ieu teh. Yeuh mah cai pangeunahna, geus sukerkeun ku Aisyah. Bayangkeun Rasul, ka bojo heula, ulah mah ngomong ka rakyat ieu mah yeuh. Ka pamajikan heula. Ah cenah. Geubut oge ku si Aisyah, atuh akang mah barokah mun ceuk urang mah. Aye leguk aye goah teh ceurik Siti Aisyah. Geuning aing teh salah. Ngasupkeun uyah, ngarumpuyuh. Kumaha daur Rasulkeun Aisyah? Sakali-kali dajal mah ge aya salah. Nikmat akang ge hatur nuhun tos si saeukeun cai kieu. Teu teu ngambek akang mah. Siga namun eta datangna ka urang Karawang salaki maneh. Kumaha kira-kira codak-codak kumaha kira-kira pamati salaki maneh? Hah? Sehingga nama meren ngamuk nage kabina-bina Aisyah teka yang terkara cun juri sekarang aku itu saya itu bere baikon ay sehingga meren gitu salah gimana yang menyajaknya boro-boro gitu salah kayak nama ngasahan angin kurang uya ke molotot siya rumah tangga 30 tahun tapi sekarang ngangun kurang uya kue angin teh tekadu gak saya boleh uya pamelikan gue yang 7 truk tuh coba kurang uya setengah senok ngomong 7 truk. Macek pamajikan anak teka pake yang teku siate yang te iya kia kia oge iya capek nama te menit dihargaan ku siate atuh kurang uya ngomong uya bener uya aneh gitu jangan mending ngomong tujuh te gerido yang te iya tim te hei udang hees te nyese nyetrika rumah wadah rumah piring ngurus anak sia seopat-opat jadi kutil jadi bisu jadi budung gak budung umar kurang di sia sia tiba-tiba sia masih aki sia cuma sia mada barang untung kebege. Pan katutuluyan cek salakina sia mah mau aki aing geus pae. Desopan hayang dicabok siapa yang sok. Aduh. Jeblok. Aja saya mah geus motor dicabok cerang kan aing mah. Salakina pede aja lagi enyerkeun si suka windei. Ngeusan gara-gara naon eta ngeusanana? Angin kurang. Meni teu lucu. Geus mah cerai gulupak golepak sorangan teu ngeunah ini teuing ka urut pamajikanana ka imana ngajak rujuk daekeun boro-boro atuh
Enak aja kamari nyabok jangan ngajak kerujuk. Nyanyi malah. Cukup-cukuplah. Jangan menambah derita lagi. Terlalu banyak jahitan luka. Sanggup ku menahan sakit. Sudah-sudahlah. Kita cari jalan-jalan sendiri. Biarlah jalinan kisah kasih berakhir sampai di sini. Atunya cerah hampura we akang teh. Kamari mah kelepasan jurig nyabok maneh heuda sia jurigna. Daripada ngeusan mah mending ca urang rujuk deui demi anak. Daripada daekeun mah diajak rujuk ka deun dituluykeun ngalaguna. Tajam-tajam kata-katamu. Seram-seram perbuatanmu. Tak sanggup lagi ku pokona mah nyai teu daek wae mah akang mah mawa kabalik rek diuk wae di luar nungguan nyai diuk di teras ngadaguan di geroa jam 7 can dibuka panto jam 8 can di gero jam 9 can dihiap jam 10 can diajak jam 11 mah nyanyi urus salakina ge tele-gele sejujurnya ku tak bisa hidup tanpa ada kamu aku make rasa. Coba mun ngasaan angin kurang uyah siga Rasulullah tadi calik we gedak mere racai nikmat nage minang Siti Aisyah teh sakali meureun dalil ngahaja salah disideng we rahmatan lil alamin ku pamajikan ge karasa can ngomong ka rakyat ya kare ka pamaji ka umat kan tenan atuh Rasulullah mah mikiran umat mah tepikeun ka bade pupus oge nu dibian nu saroskeun umat. Wasiat Rasul waktu mau meninggal apa? Hanya tiga. Yang pertama as-shalah. Yang kedua ummati. Yang ketiga an-nisa. Tilu nu diwasiatkeun ku Nabi, hiji salat, dua umat, tilu awewe. Kumaha awewe? Nu kahiji as-shalah, as-shalah, as-shalah. Kade salat, salat, salat. Nu kadua ummati, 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 umat, umat, umat. Nu katilu an-nisa, an-nisa, an-nisa itakunisa. Awewe, awewe, awewe jaga umat awewe. Nuju sakratul maut, Rasul masih teriak, "Ya Allah, betapa sakitnya masakratul maut ini, ya Allah." Jibril, kalau aku boleh usul pada Allah, jangan kau timpakan sakitnya sakratul maut ini pada umatku, biar aku saja merasakan sakratul maut itu, ya Allah. Umat dipikiran kene dugi karek pupus. Jadi lamun ayeuna sok nyarani ta pamimpin, pamimpin yang baik ada pamimpin nu siga Nabi. Lah tong ka jauh-jauh siga Nabi, cing nu hiji we heula, pamimpin boga akhlak Nabi hiji we heula. Siddiq geus balenercan pamimpin sok pikiran. Amanah jujur geus jalujur acan sok pikiran. Ulah wakana nilai ku maneh. Kana sina malikir. Ulah ngomong pamimpin dapat nari ngali ka hareup. Bupati, Buselika, ka wakil ketua DPR, maneh ge pamimpin seteh.
Ari mana lain pemimpin? Kullukum ra'in. Semua manusia ini pemimpin. Ai bapak pamimpin lain pamimpin. Cing bapak rek nanya tawakan nuduh lah bupati heula sakedeung. Urang diajar air manuduh sorangan. Nya geus balener kitu mimpin kula warga. Cing lamun geus bener mimpin kula warga, eta pamajikan mana nu sok nemong-nemong orat kumane sok dititah nutup tara? Aya kene lalaki sok ngantep lala awewe lamun pamajikanna can nutup orat diantep wae hayang. Nya eta teh pamimpin bener kitu. Eta anak mana nu 17 taun can salat sok dititah tara? Lamun budakna tuh 8 geus sarolat kabeh acan. Karoris acan salatna. Geuning eta can bener mimpin rumah tangga dek tawa ka tuduh tuduh ka batu. Ku aing delingan heula kan da urusan ngomongan bupati mah ku aing cicing. Didinya mah cicing mah heula. Pikiran urang mah heula sebab urang sok paranyang napas. Budakna jam 11 penting can baralik awewe. Can baralik awewe. Lamun anak hayam jam 5 diteangan. Handphone leungit diteangan anak leungit. Anak leungit mah diantep we. Anak parawan jam 8 sabaan 10 can balik ngajaran dog we. Mata pantes loba parabola parawan jebol di heula. Nah kira-kira geus bener kitu mingpit. Cing uing rek nanya tabarudak ayeuna sarakola. Balik sakola teh geuning jam 2, balik sakola. Nu ditanya kumane ku inungna cing lamun bener geus mimpin bener. Nu ditanya kumane salatna atawa daharna? Tuh geuning eta pitayeuna wungku nu ditanya. Beli asabaladar we, pamimpinna teu jalujur keprok. Teu nyaho dibalikeun ka maneh, heueuh nya aing oge heueuh. Sok saya mikir da jarang anu kieu. Hei budak satengah dua saya karek datang maneh geus salat acan cek bapana cek inuna heuh Ujang geus salat acan pan jarang anu nanya teh duh Ujang buru geus jam 2 geus dahar can rada habisnya ieu beuteung dahar cek budakna teh entos mah bima tos salat pan di ditu di sakola pan aya masjid lamun geus kaluar teh bima sok salat heula karek wang karek balik bener syukur atuh kek marek nanya isukan rek nanyakeun ek ditalengteng ditatanyakeun sugan maneh bener ek nanyakeun mah bener maneh teu sok salat heula meme balik tuluy ditatanyakeun ditingali disilidi ka sakola dah lamun urang Cibalong Sari aya kene nu kitu tah ceuli aing tah tah ceuli aing tah tah ya ceuni acali cek sairung sok saya jujur lamun daratang ayeuna budak sakola balik ta jam sabara mun SMP jam 2 bener teu coba datang teh mun usum hujan siga kieu mah berlok baju budak ayeuna geuning bener bae da ayeuna pangnyeuseukeut kitu kan budak ayeuna mah nu tadi teh apan ngadang nandong panto ceuk bobot teh nacong panto bari panon beureum eta duit dibere ku indungna teh ciri indung teh heeh minum oplosan dibere duit sagala rupa dibere duit hay budak anu bageurna anu ngepelna teh dibere duit eta teh mun digambarkeun mah kieu sia dengekeun tah sok aya pamimpin anu teu adil LSM garalak dibere duit hay rakyat ini sejahterana teu diperhatikan kitu aing mah kudu dikitukeun ngomong mah ngarti bisi loba nu teu ngartieun. Lamun pamimpin siga kitu LSM diwawoi nu protes nu demo dibere mobil hay rakyat diantep teu adil teu pamimpin kitu teh bisi cicing mah teu nyaritakeun teh seli uing mah teu nyaritakeun teh seli nyaritakeun pamimpin hay teh seli mah pan mata ku bupati deukeut teh jeung bupati nyata digeut terbuka sabab loba pamimpin anu close minded dengekeun lah Pak Ijing ngarti teh close minded. Aing sok make basa sok poe basa dosen sok dibokong ka luar panggung. Aing close minded jeung closet dulurna beureum. Dulur. Aing closet mah ditutup namun geus kaluar nu bau. Tah ieu mah ditutup nasirahna teh bau. Tah ditutup close minded. Jadi pikiranna geus purak, geus mung narima pendapat ti batur. Bupati sarua bupati udah kata aing bupati di Karawang naon nya gugur rambu rasa sagala. Kan salepa. Tah eta jelema close minded teh. Ieu mah panuntut tadi halus. Halus. Daripada ke pamimpin Pak Karawang teh kumaha urang we goreng
Jadi saya sudah melihat open minded berarti terbuka dengan selaras pemikiran yang baru. Dan tekudu tadi banding ke Singapura atuh jauh-jauh ke Singapura. Dan Singapura mah geus pukul negara maju mah katurutan. Ah rek guguru we, eta teh kahayang teh kitu ngan di urang mah boga panyakit pamimpin teh gengsi rek guguru teh. Tabu salika mah henteu. Busarika mah can gawe pan karek PLT ayeuna ge karek saayeuna karek dilantik nah insyaallah asal terus diajar we jujun mah ulah diajar ka jujun da jujun mah mah bisa lamun diajar kitab ka jujun diajar kumaha pamimpin anu adil hukumanna namun teu adil kumaha ka jujun misalna kieu didalilan ku uing ari tujuh golongan anu bakal menang iuh-iuh di poe kiamat sanca nu sejen menang iuh-iuh tu sejen teu meunang iuh-iuh tujuh golongan nu panggeulanna teh imamun adilun pamimpin nu adil jadi pamimpin nu adil mah diheulakeun wae sabalikna lamun teu adil berarti panghelana dicilakana ge kitu tah nu kitu nanyakeunna ka jujun ya pokona mah ilmu mah danyakeun ku kabeh khudzil hikmah min ayyi wi'in kharajat cokot ilmu di mana wae bijilna lamun eta ilmu rek bijil tina naon oge cokot lamun eta el cek paribasa kolot urang Garut mah masing tina boho hayam ari enok mah cokot masing tina bujur bidadari ari hitut pesingkahan gusia gitu itulah kasar nama jujun junaini kunon pake baju kia diajar sabab ternyata bahwa ciri-ciri Islam mah lain kudu baju make jubah atawa make kopah make udeng tapi Islam mah buktinya tadi na akhlak kahirupan heeh dan Nabi Muhammad mah make jubah sote lahirna di Mekah namun lahirna di Pekalongan mah make batik lahirna di Baduy lamun lahir di Baduy make pangsi pasti nu hideung teh geuning urang Baduy make baju hideung nya kusab Nabi lahirna di Mekah make baju kitu hay urang Karawang mah teu kudu tapi mun resep mah pe. Oh Pak Jujun eta tong kitu pan eta sunnah Nabi mah loba nu sejen. Siapa i baju ting gorobang, hayang ngomongkeun batu rajin. Baju ting gojober ajeng tatang ribut. Kerakeun sia mah. Make baju mah nu penting nutup orat bersih tina najis. Nutup orat sabab prinsip baju teh eta keur nutup orat bersih tina najis bisi maneh di mana pasampangan geun waktu salat, geun salat syarat sah salat di antara bersih pake adana. Sakitu erek make kampret, rek make iket, uing kadang make kopea, kadang make iket. Nabat make iket jiga kia, saring set pake iket sirah diiket ku aturan Allah. Sugan teh botak. Lah, kasep aing tadi. Lah. Potongan Andi Layau atuh. Alus yang pentingnya Pak Jun kasep pisan bener. Alhamdulillah. Penting ieu. Jadi tapi bisi kieu, bisi nanya, "Ka Pak Jun cenah bade iket make kapret ditongengkeun heula ku uing." Eta Jujun Junaedi, teu make jangot lain teu hayang, kapita aing kudu dijangot. Kan hanya kajangot aing mah ngarukul. Tah, lamun siga Kang Iman jangotna dikukutna. Ngan uing mah jangotna tilu. Cara ngamaya tilu. Teu boro-boro enak, nu aya mah jelema ceurik inget kana maena nu leungit. Jadi kade ulah purak mikir Islam teh Islam semet jangot. Islam semet udeng, Islam semet jubah. Ku aing rek dibuka geus sirah teh ye. Sebab kudu cerdas sebagai zaman umat zaman cerdas tinggalan. Jadi ku guru agama teh ka urang Arab lain. Kan Nabi Muhammad nu kaleresan urang Arab. Begitu hebatna Rasul tadi Arab diturunkan urang Arab harita ka Nabi kumaha geuleuhna bencina. Saha anu nyiduhan mun Nabi lahir di Sunda mah nyiduhan di Arab mah diciduhan Nabi. Lain diciduhan di diancam dibunuh ditingkar Nabi. Padahal manusia pilihan, manusia lemah lembut, manusia yang hanap asor, manusia yang tidak pernah menebar kezaliman. Tapi Rasulullah kuat ke diciduhan rek sholat. Lamokot atuh. Rasul marah tidak. Rasul membalas tidak. Mati mun hayang diaku umat Nabi. Carana kia, lamun hayang di aku umat Nabi urang Karawang, kudu dek nanya, kanu jahat, kudu haat, kanu jahat, kudu dek
nanya kanu ngewa, kudu dek merek kanu kopet bisa teu? Merek kanu nanya kanu haat kanu haat kanu jahat nanya kanu ngewa gitu haat kanu jahat nanya kanu ngewa merek kanu eta akhlak rasul bisa teu urang kalawang gitu boro-boro hayang da kumat nabi boro-boro kanu jahat kanu teu jahat jadi jahat rasul mah haat kanu jahat haat kanu jahat khutbah diludahi kanjeng rasul tersenyum rasul mah smile tingali imut atau imut cek basa kan imut tembok kadia imut teh kieu tembok smile tembok. Smile just smile tersenyum saja coba lihat imut teh kieu tingali ka panggung yeah. Awas babacaan sia ningali imut aing masuk ngirut. Nabi lewat lagi. Wak pek eta mah reuhak dikoek-koek tadi jam 8 isa. Ngadakuan subuh cek nu bohong mah. Mangkaning cidu-cidu Arab teh atuh. Nabi lewat. Leuwih lama kotbatan kamari tersenyum. Papah deui. Eueuh wae cidu teh. Ditaroskeun ku Nabi mah. Bertanya kemana ya langgananku? Langganan apa Muhammad? Langganan ludah. Oh, yang biasa meludahimu iya sakit Muhammad. Masya Allah saya tengok ah. Bayangkan beres sholat Nabi ngurilingan bumi nusok nyiduhan teh. Ayah di baci balong sari nu kitu. Ayah mau balan 40 mau bensin diduru gimana? Rasulullah datang diketuk pintu. Assalamualaikum, peace be upon you. Anybody home? Would you like to help me to open the door, please? Saha di luar? Abdi Muhammad. Mana saha? Muhammad sok diciduhan teh. Rek naon atuh ka dieu ayeuna? Si omong aja gelut aing keur kering goreng sangka. Da si eta tukang goreng. Ih, saha nu bade ngajak gelut? Abdi tos kangen kana ciduh salira. Diantos-antos teu aya mampir nguping-nguping salira teu teu damang abdi teh bade nyangkeun panglayat. Hadirin, antara percaya jeung teu si kafir teh muka panto begitu brai colohok mata si meuteut ngahuleng jelema anu sok dicituhan ngalongong pangheulana sobatna cen anu datang tatangana cen anu datang ngarumpuyuk itu rasul ay urang mapat jauh. Nah guys, jadi balik deh kadun tadi. Akhlak-akhlak Rasul tuh banyak. Khuluquhu Al-Quran. Akhlaknya adalah Al-Quranul Karim. Apa yang ada dalam Al-Quran, itulah akhlak Rasul. Kurang matong jauh-jauh ngesei nama diajar jadi pemimpin helanu alus kaku rumah tangga, kaku lawarga. Satu jo. Namun guys, alus mimpin rumah tangga, urang ngadua sih bawa pemimpin anu alus ka rakyat, amin. Kan orang diajar lawe, bapak sing alus mimpin pamajikan, sing alus mimpin anak. Tapokah handphone teh pake nelpon budak musakola jauh, jang geus lohor, geus salat acan. Tah eta tanya. Loh, budak 7 tahun can salat ngajar dong. Pencet Nabi 7 tahun can salat. Titah. 10 tahun can salat tong. 17 tahun abdi pajujun budak can salat. Bodaran. Pajujun anak tanggangan hiji nyandai. Kenaon boga anak teu saleh. Coba datang bari belok teh usum hujan ditanya ku inungna. Ujang kunaon mane baju beul mane baju mane belok. Ngajawab da teh ku lagu budak eta. Aku terjatuh dan tak bisa bangkit lagi. Eta kunaon mane baraseuh baju? Aku tenggelam dalam lautan luka dalam. Jaba telat mane datang ka mana heula aku tersesat dan tak tahu gara jalan pulang. Ya Allah aing nanya sabener-bener mane ngajawab ka dan make lagu kumana si mane mun aing geus eueuh aku tanpamu bubuk raginang.
urusan anak aing ningali jam dirinya nu riweuh teh. Terus cenah lila teh sakedeung teuing mahal cenah kitu. Meni hitungan bupati. Ya nohon-nohon. Aduh, aing mah meni hebat ge ta eta, ta ulama mah tetep dilayanan tuh ku umaroh teh kitu di karenting itu. Mahal saya. Allahu akbar. Diharewosan ku bupati nohon. Ka pilih hoyong ka dieukeun bae ge. Beres, beres. Karena itu anjingan panjang teuingnya. Iya. Dikati hincang. Lain panjang teuing, morosot. Mau diansur itu mana cukup ya. Ngaletikan, uing teh ngaletikan. Dikawai kena kukurilinan, uang penting. Padahal dia, wah, gizi. Oh, kurang gizi. Nah lain daharen, uing apa majikan karunya geus dekat tuel-tuel Allah. Mana jangan mah bisa dua tilu. Tuh, tuh bisa saya mah. Geus janji mau nyanung kanu goreng mah. Ada ulah ngomong gitu harapan buselika atuh sok gampang ka singgung ka awewe mah. Wanita itu pakai rasa. Kan? Oh, gitu. Jangan mudah tersinggung. Wanita itu kalau tersinggung perasaannya celaka, bahaya. Makanya hati-hati dengan wanita. Berbuat kasih singgung perasaan, kasih singgung hakanen awewe mah demo. Awewe mah dahar duren sorang mah. Balik tuh mawa, meni sengit, mama duren, bapak duren, mana ker mama? Iya mah baunya. Awewe mah cicing tengah lawan, ngan peting-peting salakan awelan. Mau tuh kangen deh, iya mah baunya. Karena ini praktekin bubur urah di balong ya. Gak apa-apa wakil, tapi iya baunya. Ya teruskan, ya teruskan. Cius. Ini apa? Baik. Tuh gitu. Jadi bener kena lah. Mimpin ke anak. Mimpin ke pemajikan. Nah karek. Lamun keluarga nages mimpin anu bener. Insya Allah orangnya bakal benang pamimpin alus. Dacet nabi ya kia tuh sebenarnya. Ulawakan untuk tayang pamimpin alus oge. Lamun tetep wak seliro. Walam yang usul mikyala wal mizana illa ukhidhu bisinin. Wasyiddatil mu'un. Wajulis sultan. Tepati-pati jama ngurangan takeran muka ngurangan timbangan aking Allah bakal ningap nimpakan tilu perkara ka eta jama tepati-pati hiji kaum kaum dan sabab Rasul amanat eta hadisna ka masyarul muhajirin ka kaum muhajirin tepati-pati hiji kaum ngurangan takeran ngurangan timbangan aking Allah bakal nurunkan tilu perkara ka eta kaum hiji mahal ongkos-ongkos. Ayo nama kis mimiti mahal ongkos-ongkos. Da BBM naik oh. Tapi turun deh. Tapi ongkos macam turun-turun. Bener dong. Taeta mata kulah heroi rek naikin BBM teh. Sebab tungtungnya BBM diturunkan anger. Weh ongkos mata turun. Bener dong. Nu turun mah kolor. Wasyiddatil mu'un. Nuka dua, kurang cai. Ketiga, kurang cai. Datang cai malah jadi petaka. Benar. Wajuli sultan cek nabi. Allah akan turunkan pemimpin yang tidak baik. Pemimpin yang zalim. Nah, sabab non, tong wakan nuduh lah kabatur. Uing rek ngajak jelma tepuk silirowe. Sabab ajaran ngajarkan memeh tunjuk kabatur. Mending diajar mempelingan diri hela. Yo, sabab urang nasok ngurangan takeran jeng timbangan. Cek urang beci balong sari. Tuh, uing mama jula tukang dagang. Tah tukang dagang suuk sok kurangan takeran mah. Tah tukang dagang gula sok nukeran timbangan mah. Ai takeran Allah mah lain kiloan, timbangan Allah mah lain katian. Takeran Allah mah Al-Qur'an, timbangan Allah mah hadis Rasulullah. Lamun jelema geus teu nyepengan Al-Qur'an, geus teu tunduk kana akhlak-akhlak Rasul, itu sama dengan mengurangi takaran dan timbangan. Jadi mun masih kada boga pamimpin tepati halus, harga ongkos-ongkos mahal, kalacutan pamarentah karasa kede, omat kulawakan tutuduk ka batur, mending diajar kana diri, urangna masih kene can masih kene ngurangan takaran jeung timbangan. Nu tadi teh contoh takaran timbangan, pan memilih pamimpin teh kudu make rasa. Lain wani piro pan ieu mah heuh bupati menyebut nagara rakyat jablay
bisi can ngerti kene kia raja jablete sok lah rek mere naon ke dicolok pan jablete mah dicolok naik lamun ke sidere 100.000 100.000 sesora colok jablai ku sabab rakyatna siga jablai pamimpinna ge siga germo hay jablai balatna naon germo germo pamimpinna ge siga germo deh tenang we nu penting mah aing bebere heula bakal jadi geus jadi mah tenang we da mah nyaho rayam nyokotan duit rakyat aing mah nyaho germo persis rakyatna dijual deui rakyatna dijual deui demi rakyat ngomong rakyat pan memeh jadi mah boro-boro nu cager nu gelo ge ditanya jelema yang jadi bupati yang jadi gubernur yang jadi lurah pemilihan lurah nu warung nu cager nu gelo ditanya heh nu jeung naon dipungu nu gelo heh ibu kunaon resep teh kabeh nu gelo ditanya lamun geus jadi boro-boro anu gelo nu cager ge tara ditanya. Aya nu kitu aya. Mudah-mudahan Bu Selika tidak begitu. Dari sono terus we dibilang ngadakeun Bu Selika da sasalaban heula. Tapi cenah bejana Bu Selika mah begitu, bagaimana ngapoe oke. Sasalaman gitu. Tapi ulah salayana teuing di salaman. Kebayangkeun 2,5 juta penduduk di salaman iraha gawena Bu Selika. Bu. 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 Makana subhanallah. Jadi nu tadi diajar ulang urangan tak naon urangan timbangan. Loba jelema urangan takeran. Cing rek nanya. Allahu akbar, Allahu akbar. Eta naon? Sora adan nitah naon? Eta masjid. Loba asup ka masjid ngadenge adan atawa jarang? Masjidna pinutara. Tembok ka dieu masjidna pinutara. Nu deket ka masjid sok taratang tara. Kunaon sia tara datang? Lamun nu deket masjid tara datang ka masjid, uing yakin eta jalma torek. Bapak cucun bet kitu, apa naya ajaran Rasul? Nulolong datang ka Rasul, ya Rasul saya ini buta, bolehkah saya sholat di rumah? Minta dispensasi karena dia buta, minta sholat di dalam rumah. Kata Rasul, kedengaran suara azan dari masjid ke rumah? Kedengaran, kalau masih kedengaran sholat saja di masjid. Kan nulolong nita sholat di masjid, satungtung suara azan kadenge. Ari ayeuna geus aya bejana kadenge suara azan. Moal teu kadenge make pengeras suara kecuali tore. Jadi eta mah lamun deukeut masjid tara ka masjid berarti heeh geus. Aya jin datang ka uing, tujuh molotot. Pada aing mah resepeun ngaganggu aing jin mah dajun, aing jin dajun. Molotot tujuhan ka uing. Oh. Mun masjid molotot galak cai teh bacakeun ayat kursi ku uing teh. Lima kali maca jin anu genep ngingkah. Nu hiji mah molotot teh. Ieu mah sagalak ceng hiji mah imah. Bacakan kue aku sikat genep kalian. Molotot kene. Barang kerma cakat tujuh kalian. Eta jin anu genep darah tangdei. Bari ngagusur nu hiji bari ngomong ka uing. Punten pa ustad dia mah torek. Jadi boro-boro jelema jin oge ari torek mah. Tesiena. Jadi mun aya bapak-bapak deket masjid teka dewe sorak adan ngungong timana-mana teu datang ka masjid. Berarti ibu elingannya kan utorek yang elingan anak kan utorek mau akbar, mau akbar oh kia kesalahkina pasti demo nasib satu auto yang segala utorek oh bapak ngadenge, ngadenge, kadenge suara dan kadenge ke masjid atuh teta-teta takeran timbangan kuduna sholat awal waktu di akhir-akhir eta teh ngurangan taker ngurangan timbang aya nu sholatna di akhir-akhir jam 1 can sholat aya 1:30 can sholat aya jam 2 karek geun sholat aya 2:30 aya siapa ibarang pentar rajin ari ibadah tara iya kana budu heula iya kana stain heula iya kana budu heula ka Qur'anna ge ibadah heula karek wa iya kana stain mane mah ibarang penta beuki ari ibadah tara cek pangeran teh EGP emang gue pikirin guys urang mah urang ngadoa we lah urusan pamimpin mah aina Jokowi mudah-mudahan mimpin Indonesia leuwih alus sok sanajan aing mah teu milih Jokowi aing mah Prabowo aing kamari daripada ajengan nu nyolok Prabowo pedah ngeleh jadi api-api ka Jokowi teh eta ulama orae cai teh
temilih Jokowi aja Prabowo aja. Bening elek Pak Duli nih urusan menang elek, urusan keyakinan, ideologis, bukan urusan politis. Aduh. Benar tak? Gitu. Tapi sok sangajan gitu sebagai bangsa Indonesia yang taat konstitusi, warga negara yang baik, ketika keputusan bahwa Jokowi menang, ya saya mendoakan Jokowi. Mudah-mudahan mimpin Indonesia lebih halus, sok sangajan mimpin Indonesia nama hese. Bayangkan coba kamar aja lemah mangihan botol, dibuka teh tutup nak keluar jin. Ejek jinte, karena engkau sudah mengeluarkan aku dari botol ini, maka tiga permintaanmu aku kabulkan. Minta apa kamu? Saya ingin Indonesia dipimpin oleh presiden yang jujur dan adil. Cek dulu mengenai botol teh. Maaf, batuk dulu jin. Yang kedua, saya ingin Indonesia bebas dari korupsi. Yang ketiga, saya ingin Indonesia rakyatnya sejahtera. Eta jin asup teh ka jero botol. Ah, tutupan dewe teh sanggup jelas. Tapi kita tidak boleh putus asa ya. Si asa gak boleh diputus. Biarkan dia ada dalam hati kita. Karena asa itu akan jadi doa. Mudah-mudahan ya, Indonesia ke depan bisa tetap dipimpin oleh pemimpin ke depan lebih adil lagi. Amin. Dan baiklah urusan BBM naik. Ini turun seetik. Dan baiklah. Kumaha tinggali weh kumaha keharapnya lah. Penting DPR na kudu jadi kontrol yang benar juga. Ulah emang dipilih kadeun para sehat. Aing udah milih sialin kita para sehat. Nyen DPR tandingan, memang anggota partai artinya, bajang anggota partai perebut pitayeun. Kamari meme pileg aya nu datang anggota DPR RI datang ka uing. Pak Kiai hebat mana saya dengan KPK? Hebat ente. Kenapa? KPK kan dipilih ku ente. Oh iya ya. Oh gaya. Malik teh hebat mana saya dengan presiden? Hebat ente. Emang kenapa? Presiden kan bisa diimpeach cuma sama ente. Oh iya juga ya. Malik teh hebat mana saya dengan Nabi? Ya loh ceng teh siap teh. Tidak KPK ke presiden mupatkan Nabi. Untung nu ditanyana si jujur. Malik hebat ente. Emang kenapa? Pan Nabi mah sian ku Allah. Pan sian mah kasian ku Allah. Kena yang jadi ajengan teki lah. Bisa nyarekan coba dibayar. Coba nyarekan, coba dibayar. Naon ieu teh ningali huhahu. Terus kan eta terus kan. Wah capek. Lah emang lu capek. Oh nya uing lu capek. Kan bae jujun capek bae. Karunya teu ka jujun. Amit-amit jelema. Paingan ka pamimpin ge kitu ngeunungtut wae gorowok-gorowok. Subhanallah. Para nyang napas rakyat mah. Kajengan ngepan gitu, terus. Sikana ajengan baik kayak kajen. Pemimpin sabar dan orang Indonesia lah gitu karakternya teh. Soekarno malah dipuji, turun di Kogore. Naik Soeharto dipuji, turun di Kogore. Naik deh saha Habibi. Dipuji kan deh, turun di Kogore. Naik deh saha Gus Dur. Dipuji, turun di Kogore. Naik Bu Mega, turun di Kogore. Naik deh SBY, dipuji, turun di Kogore. Enak Jokowi, wuuuh, dilulukan, saya kena ngeri di kogoreng. Ayo nge si kogoreng. Ayo ngelir, jadi sahanu halus di Indonesia. Berat jelma tumpak dong kuda teh, bapak na tumpak kuda, anak na nungtun, ngaliwat ke Cibalong Sari. Dasar bapak beleguk, ayo mana na nyanyi culo, ayo anak na nungtun. Lah, cajang, goreng, mana naik, bapak nungtun, mana nungtun, anak na naik kuda, ngaliwat, dasar budak, tolong. Ayo bapak dikawekan nungtun, mana nanya culo di luhur, tersopan budak. Goreng, ini saya naik, jang, naik, bapak naik, naik, mana naik, cicik, kuduan, naik, ngaliwatnya kan Cibalong Sari, ke tumpak kuduan, naik, coba, dasar, manusia tidak punya pri kekudaan, nyawa kuda letik, ditumpakan kuduan, tungtuna turun dari dua nana, ditungtun tak kuda, naik, ngaliwatnya kan Cibalong Sari, dasar, manusia belegung, pan kuda, naik, tumpakan, ayo ditaruntun, wenu alus, uing kemarin mimpin versi umroh, dabardak mung umroh lamun teh jeung jujun tungtungna pika diurobah deui tanggalna da ningali jadwal uing berangkat ka ditu eta bardak curhat nyanya pa jujun bener cenah penonton mah panjang napas ka abdi ge dasar belegug atep sia teh cenah eta bolos sakitu mun ku aing abdi mah sok hayang adudut ka jelema sok ku sia atuh ieu atep curhat ka uing atep cek bardak teh pamehmanana ge aing heula atuh cenah mah hayang ngasupkeun teh. Dan ngasupkan, aing bakal menang bonus, aing bakal terkenal. Yo ngomong tinggal rawok, cenah. Wo,
lamun ku aing. Jadi rakyat mah benerkeun diri urang, milih nama kerasa, meh boga pemimpin anu boga rasa. Eta bupati tadi eta teh diomongkeun ku wing tadi nama. Geus dipilihan ku bupati, jadi wing nurutan jigana teh. Pada eta teh. Nu boga manajemen indung. Sabab leungit teh nama urang teh diajar ka indung. Indung anakna 8 tapi kaurus kabeh. Kasakolakeun kabeh, kamandian kabeh, kabayewan kabeh, kaberedahar kabeh. Tapi ka dikawinkeun kabeh. Na kunaon anak nu 8 ngurus indung teh kaurus? Ayo sia, bener teh. Aya dongeng. Milu nyamungan bola ka indung pan bola nyamungan geus sok elek beas. Bola mah sok kitu nyamungan teh sok beas di kampung mah. Masih di Karawang. Masih di Karawang? Masih. Ayo balik nyamungan cerita tadi jalan teh tukang balon. Oke. Cewek teh mah jujur mah, mah anak ka 8 bungsu sarua mata teh pati jangkung beakeun ci susu. Ai susu mauing mah beak kunu 7. Jadi uing mah bagian kieu we nyusu teh. Kumaha? Iya. Oh susu peon. Susu tepung teh. Tapi luar biasa itulah ibu dulu. Beda cek indung ayeuna. Mata kayak orang tuluykeun nya ieu manajemen indung teh. Oe. Ma hoyong oe balon. Kayak dipayun. Aya deui. Ma engke dipayun aya deui. Kuy teh bari kieu teh geuning digusur ku indung teh leungeun teh. Bari kieu wae ka tukang balon teh. Eta mah tapi kan kadatang ka imah teh eueuh tukang balon teh eueuh deui. Aing lolong seran di mana? Kuma basa emak kieu basana teh. Atuh lamun dipamesarkeun balon mah tadi itu si Aa meser buku enjing teu aya artosna seep di anggo meser balon ucu kitu. Jadi itu mah bisa. Ieu nu penting mana heula, nu penting lanceukna meuli buku. Adina mah oe balon. Dibebenyokeun ge bisa. Tah kudu kitu pamarentah teh ngamanage teh. Mana nu kudu diheulakeun? Lain ieu mah anu karek amek diheulakeun. APBD, kamu badir APBD. Berita manfaat di barake mabok. Di barake karaoke. Di barake main bintang. Ayolah, yang tuh kata langsara meni hese. Benerkan sia, isi adab Allah datang. Amak, tapi kesurupan, ayo kusai pulok. Keur kasurupan ku Sekuro aing. Ya, dengkeun awas. Tu indung tingali. Dibagi ka 8 nyangut teh. Tapi mah buselika sanes jami beunghar. Pun biang ngangunungan nyuhun kangkung, dagang kangkung keur jajan abdi teh. Pun bapa sok dititah macul di sawah batur. Atuh gagang sok aya anakna sabab ku doa indungna teh. Anang tah mah teu dititah macul. Kita pidato we. Jadi bere ya, ngomong kanu mere amplop nage sarua ngomong ajaran mata dipting-ting kelir kakabe bener teh. Nah, coba dibagi ke 8 mam teh sababu teh dia bagikan ayah anu rebong. Nah cek aing lupa ngeis bungsu tah si etama gestara mikir ke adi. Lamun ngomong ngalah belut, lamun ngobor belut, dan saya tadi tinggal goreng kesorangan di Cinuhan, kang katel teh, bapak, nyatang di geluh atau rek bentar teh. Reta nu hiji tak sok ayah pan anak teh usah lakana, rakyat kan ayah nu kitu hiji. Sarua berarti. Sarua itu ngalah belut. Belut gitu, di Cinuhan ngalah goreng kata teh, buah, jadi salah nudang atau dah geluh. Tidak kemana kesorangan, tak ayah rakyat ya panu kitu patu teh ayah. Matak lamun nu nyieun proposal masjid teh nu dibere teh masjid leutik bari kampung nu teu bisa nyieun proposal teh bagean matak di tempo teh pasantren nu maju teh eta we ajengana bisa nyieun proposal jeung deukeut ajengana nu di sisi kampung mah teh dibere bantuan ku kabupaten teh nyieun bisa nyieun proposal matak kudu turun teh eta turun rasana ampureun aing mah ngomongna paduli teh geus kasurupan ya aing. Gitu. Ya, dengekeun. Inung aing mah dibagikeun. Kieu cariji. Sok, arema. Inung mah teu dahar, coba dengekeun. Tah eta pamimpin. Cek
kuing teh ari emak ku naon bete emak sok sing warek heula maneh mun geus warek hidep mah karek dahar mun teu cukup mah mah marek darek puasa we luar biasa matak pun muka ieu pagelaran ku lagu indung samping jangkung gelung cucung awak rengkuh disebak bengkung disebakan sesa umur dianterkan ngaguruku kabodohan ikhlas esik kapinteran cinu metu jajampean maju lampau dilakonan lemah kamper samping jangkung gelung cucung awak rengku disebakeun sesa umur dianterkeun keun nganterkeun abet kita sukses keun mak mah teu dahar oge asal maneh we wareg heula itu inu keun mak jelema bodoh asal maneh we maju itu kapemimpinan indung ngaguruku kabodohan ngaguruku kabodohan indung sok dibodoh-bodoh kumaneh aing mah sarjana indung aing lulusan SD pintar mana sia jeung indung sia. Jadi inungnya tebarisa, inung-inung ayah nama. Inungannya mah baheula, nya ngurus bapakna, nya ngurus nyeso, can ayah. Mesin cuci, can ayah. Nah itu iya, segala gegero, segala rupa. Coba, ngahuapan budak di beweng, inung baheula mah. Lu ayah naga sewe. Ayah naga di beweng tuh. Nah, tuh udah siapa tak etap belegung dan jelmain nanti. Geuleuh, mun cidu aing ka anak maneh geuleuh. Cidu maneh ka anak maneh mah ubar. Budak mah lalaki dagor, ceduk pencedur. Ha. Kempes. Budak belekan. Cageur diletakan ku inungna. Digeledak sirana cokot, digesek kubuk inungna. Sok panyangeunakeun, Pak Dokter, Ibu Dokter Selika. Aya teu pelajaran kumaha buk inung ngegesek anak nu tidagor jadi cageur. Siga damah ieu mah masing dokter hebat ge mah bisa ngajelaskeun. Itulah hebatna indung. Matak cidu indung baheula mah cidu metu jajampean. Metu. Sakali ngomong jadi keramat ka anakna. Ma cicing. Cicing budak teh murungkut. Ayeuna pan di blender dahar ge. Bapak budak kana mah baraong balaluter we. Ngajedog cak malieur oh, muter ngajedog muter moal nurut ku bibir maneh dalil anak maneh anak blender coba cokot blender baledo beletak bakal eureun eta sih kan heureuy sia teh heueuh atuh bener teh diuapan ramo inung diletakan ku anakna matak curuk inung baheula mah wibawaan ma hayong jajat cicing mah teu boga duit murungkut ku curuk inungna teh ayeuna mah geus dibawa geus di blender dihuapana ku senok bawaham inung baham anak jeung leungeun inung dihalangan ku senok meuli para inungna sibuk bapana sibuk anakna dihuapan ku pemban hayos ya hayos ya kabeh sia teh dengekeun sia mesaroh ya keur ngomong ka pamimpinan indung kanu jadi subhanallah saya jujur saya mah bangga di dieu tah kuselika ka mamahna jeung putrana ngajibun sering si Aan mah dari kecil tuh saya tahu sampai sekarang di leuleutiknya udah keceng putrana nya ikut we gitu kan teu sugan yang ibu sibuk henteu tah eta salah sahiji jadi masih jadi pamimpin ge tetep we jadi ibu rumah tangga yang baik luar biasa eta tuh luar biasa. Jadi mun kamu mana baheula dikelari dulu ke kecil, aya si Adel. Si Dede ka mana? Di pangku ku anjeun teh. Jadi pembantu. Di canak tah salah satunya bisa membagi waktu. Jadi mana hal keur budak, mana keur kualitas dengan anak dengan udah, suami. Model Pak Kiai Jujun ka mana jeung supirna, jeung supir. Tapi uing mah kualitas dah jeung pamajikan mah. Uing mah tara ditoal pamajikan langsung we. Jadi ini ilmu kangen. Jadi kalau jarang panggih mah pan kangen. Mau balik kangen. Alhamdulillah. Uing mah tapi ya lah mun Senin manggih-manggih salah-salah. Plong tambah-tambah deui malam Rebo gitu.
kitu ari uing mah gitu. Alhamdulillah jeung pamajikan hiji pamajikanana. Kada si ulah urutan sapi. Ya jelema neangan kurban kabari, besok sum kurban, mau pamajikanana. Cek tukang dagang sapi. Nah ini sapi Australia. Ya mah gagal ngecekna ge 5 kali sasapoe. Cek pamajikan teh kasalakina tah, cenah Pak 5 kali. Lupangnya. Kalau ini pasti New Zealand katanya. Ini mah bisa untuk 10 kali sehari katanya. Macak nage. Nage gedung deh pamajikan nage. Tah, mah, Pak 10 kali. Salah kita teka singgung beran. Eh 10 kali teka ganti-ganti bikang atau hiji bikang nage. Ganti-ganti atuh Pak. Tuh ganti-ganti. Dasar lalaki asa dikaryakeun. Ya terus. Begitulah ibu. Jadi bupati tadi mengajak kita merenung betul. Make rasa, make dede. Sok sanajan tukang dagang kangkung, sok sanajan mie nangan ukur di rumah tangga yang baik teu boga penghasilan nanaon, tapi anak-anak jadi manage tukang dibuat, inung uing mah tukang dibuat di Sawah Batur. Teu buruk Cucun Junaedi. Teburung lancet uing, aya nu di Kopassus, aya anu di itu, aya nu di dia, aya nu keur ngajanteng. Kenapa? Ciduh metu jajampean. Jadi ku kaikhlasan mah, ikhlas eusi pipikiran. Bodo, nah, ngaguru ku kabodoan. Ikhlas eusi kapinteran. Jadi kapinteranana lain pinter bisa maca, doktor, profesor, loba jelema pinter. Ari Indonesia rungsana ku jelema bodoh, ku jelema pinter. Ku jelema naon? Ai bangsat koruptor eta bodo pinter. Mah bisa ngagarong si bodo mah. Matak bisa korupsi ge pin. Rusak nagara kudu palin. Nu pinter mah teu penting teuing. Tapi nu ikhlas teu hese. Indung urang anak teh 8 make ikhlas. Salakina ngukur korek-korek cok, asupna kana BP7. Bapak pergi pagi-pagi pulang petang penghasilan pas-pasan. Imana nu SD 28 RSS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 S
saya sholat cantik semena semula saat susah sangga masuk saya senang sama-sama jeng pasadak sadak. Luar biasa petinggi penampilan yang prima. Ayah Bu Selika gitu loh. Soalnya geslilah wing tepangi jeng Bu Selika. Setiap orang ke datang, tak datang. Oh, maklum atuh sibuk kan itu kan. Kemarin tuh datang, dan itu datang. Tapi tak kainah, tak dihinyakin. Langsung, tapi ke subuh. Ke subuh, aing sare. Ikhlas si lalapa, si pipikin. Ngaguruan aku kapiku kabodohan. Dibodoh-bodoh, kurang dia. Bodoh, gini itu pinter bisa ngurus anaknya 8. Ayah nama anaknya tanu 8. Kok mau kesawin mah jadi 16 yang minantuna. Ngurus inung bapangan 2an, tak bisa. Cing, mana nu bodoh teh? Ikhlas si pipikiran. Ciduh metu jajampean. Sapanjang hirup barban, doa inung marengan. Jadi weh hirup nak nanyung, cucung, sabab naon ku kaikhlasan. Nagara urang oge kitu. Mudah-mudahan boga pamimpin-pamimpin anu boga rasa rumasa. Anu rasana dipasang supaya boga karumasaan. Rumasa sabab dirina dipilih ku rakyat, mimpin keur ngajadahkeun rakyat. Manajemen indung na dipake. Sarupa bupati komo Bu Selika mah istri. Manajemen indung na geus aya. Indung mah ratuk anakna, anakna ratuk teungeunah indung na panghelana karasa. Nya kitu deui anak oge ratuk hate teh indung na karasaeun ku anakna. Pamimpin teungeunah rakyat ge milu teungeunah. Rakyat teungeunah pamimpin milu teungeunah. Rempuk jukung sauyunan babarengan ngabangun kota Karawang. Insyaallah Karawang bakal medal jadi dari kota anu bisa nyaingan, anu bisa bersaing dengan yang lain. Minimal tapi dah ina ke Karawang tengah tinggalan kau buat tempat rumah. Insya Allah kita juga akan sama. Amin. Insya Allah Bu Selika mampu untuk melakukan itu. Tinggal kompak jeung rakyat dibantu ku masyarakatna. Tapi penting ngarubah pola pikir masyarakat. Selesai jinu tadi masyarakat nage kudu mikir jadi masyarakat anu naon, anu mikir make rasa, anu milih make rasa, anu make rasa ngadukeun rasana ka Allah, ngadu anu bener, anu lempeng hayang boga pamimpin anu alus, lain pamimpin anu wani piro, wani piro, wani piro. Sabab nu kitu ngaranna rakyat jablay. Kahartos, Bu. Geus, terakhir. Terakhir wae lah. Terakhir, Bu, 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 hayang diaku umat Nabi,
Ya, hiji cirina asyidda alal kufar, keras ka kafir jeung berbagai bentuk kekafiran. Robah ti ayeuna akhlak-akhlak nu pati alus urang robah. Tong loba ting nonton sinetron jeung gosip tapi maca Quran kaliwat. Loba ieu mah wah wow. Bapa mana, mama mana, di mana, jol, kitu patut ku saya ditonton. Salat apa demi Allah karek sakali lalajong. Itu mina apa ajarkeun aing sok nonton. Demi Allah karek sakali lalajong. Eta ge jadi rada lila ge jadi dongeng nakieu pamajikan supir uing rek kaji ka Cinea di jalan teh jol gegerenengan we bapa menya mama menya di banyak apa kau mah nya mah dong we uing teh kersa teh siap si gagi lo sok geura aing udang teh didengekeun bapa ujang isih tinggal nu gelo cenah ieu can ujeun nyaros sinetron jujur abe geura sok atekeun ka panggung bakar rame geura cek taekeun uing teh cakakak heueuh we hiji waktu uing aya onangan di Bandung jam 8 teh can dijemput baru da keur ngareung hareup TV ditinggalin oh iya can si Wakong teh ditembok aya 15 menit pa bobati bener aya Indonesia teh salah tres nu kitu ditarenyo bae ka imah ku aing didengekeun 15 menit ka 20 menit teh teu puguh caritana teh ting carita naon eta teh nu aya mah ngalukung wah dah kikituan teh geuning bae beo-beo paham naon cek aing tapi heukeun bae lah. Nah jadi aita kita aleun lamun ngong adzan buru-buru salat lamun hayang kaeuh umatna di ulah ari kafirna diusir ari gerejana diduruk ai masjid kosong kalakuan kafir dipigawe bohong nyebutna lah asyidda alal kufar hatina tegas terhadap berbagai bentuk kekafiran eta cirina nya. Jadi aya mah sok maca Quran resep kana hiburan pek kan ulah loba teuing gitu kan sabab kana Quran poho kana hiburan beuking ke Quran teu apal kalagu nyaho kabeh. Sakitnya tuh di sini di dalam hatiku. Nyaho kabe. Geura sok cek ayeuna cek di sini. Mau apa teh nyanyi kundus ya? Sakitnya tuh di sini. Sakitnya tuh di sini. Sakitnya tuh di sini. Sakitnya tuh di sini. Sakoe teh gableg duit sareng. Bapa jujur tah eucah ka sahiburan mah meunang hiburan oge pek teh teuing ngan kudu saimbang. Mane sare hak panon urang pek pigawe sare tapi jam 2 mah geus hak Allah. Udang jam 2 mah sangharepkeun eta panon ka Allah jeung ngatena jeung segenap jiwa ragana. Kitu nu bener. Kalo ibu resep lagu teh naon ganti atuh laguna ku shalawat. Laguna mah lagu kereta malam tapi lapatna shalawat kan halus. Pernah sekali ada di Jakarta di Surabaya ganti eta teh lafadna ku lafad shalawat laguna eta bari nyamel di dapur laguna eta lafadna shalawat ya Rasulullah ya cuki-caki-cuki-caki-cu salah kina nolol awe-awe ya. Berkah pasien minta sholat kayaknya jadi kayaknya asyidda ala kufar dua rohama ubainahum umat Muhammad mah dedehan ulasan asihan sili anter jeng nu sieun sili tulungan jeng nu susah jeng nu butuh tara sirik tara pidik tara jahil kaniaya tara iren tara pinaselan tara dudupak tara rumpak tara belikan tara cegekan istuning cilik putih sak herang canggulan 14 jalan gede sasapuan tegeneuk teu malekbeuk balubang timur narawangan eta ciri umat Muhammad nu kadua nu katilu tarohum rukang sujada sok ruku jeung sok sujud alias sok salat nu kaopat jam tahuna fadla minallah waridwana sok neangan kautamaan jeung karidoan hareupan Allah nu kalima simahum fi wujuhim min athari sujud dina wajahna aya tilas sujud kacapretan cai wudu umat Muhammad na insyaallah mudah-mudahan urang kaasup umat Muhammad doakeun mudah-mudahan bisa lika mimpin Karawang Sajati mimpin Karawang, ulah sadar jadi PLT, mudah jadi bupati, jeung nyaah ulas asih, sapertinya anak indung kana jadi anakna. Kitu tata kelola pemerintahan Karawang ka rakyatna. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Demikian buletin malam kali ini. Saya Jeremy Teti bersama seluruh kerabat kerja mengucapkan terima kasih. Sampai berjumpa pada waktu dan gelombang yang sama. Buah duku, buah durian, buah rambutan, buah pisitan, itulah nama buah-buahan. Bagi jubah, salam sejahtera, dadah, goodbye.